Sampurasun mitra pangdehi sareng carita pondok karya MH Ubaidillah kalawan di operatoran ku saderek Rizky Nur Ajani dina kesempatan ayeuna carita pondok anu bade midang nyaeta carita klasik bulan reuk di langit Yamisa. Carita ieu dihaturkeun ka para alumni madrasah aliyah Yamisa tahun 1887 1888. Muga janten panenengan anu geusan nyanak hikmah kanggo langkung meletekna kasayan. Mangga kasangakeun bulan reuk di langit Yamisa karya MH Ubaidillah. Pasaepul kaciri eueusna jeung sorangan. Reueus teh ceuk sorangan kitu ge. Cenah pangna buku-buku kuring dibelian teh bubuhan teka palingan ku gaya basa kuring di zaman pagiling gisi keneh di pondok Yamisa. Ongko aya cutatan alma mater, boh adres sekolah, boh ngaran pasantren. Sok sanajan ngaran sorangan geus lain ngaran nu bareto. Sorangan ge teu ngarti sedikan. Dileutik tepi ka bewos. Uhuis ieu bet gonta-ganti ngaran teuing atuh. Awahing kusono hayang tepung jeung salah saurang guru zaman sorangan sakola motor nyemprung kakulonkeun sakalian beberengkes nyoren kamera nu dituju wewengkon pasantren modern emper dayeuh. Anjeunna geus jadi sesepuh hiji pasantren dirojong ku para putra mantu sarta pancen ngajarna mesat jadi dosen di hiji fakultas. Pasaepul sok natanyakeun ka keuceuk hayang panggih cenah jeung di dinya itu papadon tukang lapak buku gigireun masjid kabupaten. Ngaeuceukkeun soteh pedah we kungsi jadi lanceuk kelas di pondok warung seram puluhan tahun ka tukang. Pondok munggaran sorangan bisa ngararab huruf Arab polenang. Nyeta sabenerna mah sorangan nu coledar. Kasaban guru oleh ambelar. Alesanana mah nya atuh da jeung riweuh ku riweuh. Nu mata ke rumah sawe mun hirup kurang barokah. Atuh da tambelar tanu jadi kolot turun joledar ka para guru. Nah atuh ngaran antum teh bet gonta ganti pan basa keur di Yamisa mah lain ieu ngaran teh nya. Pasaepul ngacungkeun buku antologi carepon sorangan. Cenah beunang meuli ti buruan masjid kabupaten sorangan ukur nyerengeh. Abdi mah hoyong ngayakeun reunian alma mater aliyah sareng tanawiyah Yamisa angkatan munggaran Pak ceuk sorangan sanggeus cinteluk sababaraha jongjongan dipayuneun anjeunna. Sok atuh daratangan sobat-sobat baheula utamana kulawarga Yamisa angkatan antum. Pasaepul neutup bari seuri ngahehe.
Neng Nur pina anu pangpayuna bade didongkapan ku abdi Pak sorangan curing hak bet refleks inget kanungaran Nur Sati sobat dalit sakelas Bareto sekaligus sebagian putri kadehes cenatna pimpinan pesantren guru sorangan nuges camut-mut tambahna melong seket kasorangan tetep seket guru sorangan anu geus camut-mut rumbahna rambutna sareng kumisna melong moal bisahan panti Bareto gering manehna teh sorangan ayeuna anu colohok dedenge tara kungsi aya beca yen Nur Sati katarajang panyakit aheng risugan geus pulih sabihari lantaran mimiti menang beja teh setahun sanggeus pada keluar tia misa. Ku berlari mengenang bayang dirimu dan cintamu, kau pun berlari meninggalkan diriku. Tah tembang paninengan kamemet manehna sakaliun ruang riung di juru taman sekolah atawa di pongpok rohang kelas bangsa berhenti teu sangka naon anu ditembangkeunna teh bangun ngarumus kana lalampahan kurat cintana nya kitu ngarumus nyiloka kana lalampahan kurat cinta manehna. Nur teu da manghat alatan hubunganana jeung Kurniawan telungsur restu sepuhna cek Yuni dina hiji mangsa tapi teu lila aya iber cenah manehna dirangkepkeun ka Kurniawan sasat batu turun kesik naik kembang mayang kalangkangan ukur sababaraha taun bejah teh romah cenah panyakit hideng manehna kanceuh ka medis kalah matak waragad ledis ku terapi nihil malah sagala campe ngaleh-leh salakina aral teu sanggup marengan Nur Sati dikeset diserenkeun ka kulawargana balu karna kumaha penyakit anehna beuki meuweuh aya aturan sokoyok puting-puting di balong hareupeun imah kolotna ketir unimah Yuni ngadaringdut dina kasempetan amprok tengah haja ngangres kacida karasa ku diri sorangan sapira ku pantaran manehna anu sarwa bedah menduh harkat martabat urutap panonoban ka ajrih kitu kajadianana sedang sorangan nu kungsi nganyam harepan jeung Yuni tung nama teu bisa majar kumaha masing-masing taluk tunduk kana aturan jodoh pati bagja cilaka nu aheng dikeur SMP keneh kuring mitra nglajengkeun dikeur SMP keneh ing kumaha sok kitu jalan carita kuring mun arek sok datangan Endang, Dadan, Lili, Nunung, Yuni jeung Tik-Tik geun urusan sarana mah akang ge moal burung mere fasilitas rek di dieu teu nanaon rek dia misa oge hayu pas saepul katara ngarojong gagasan sorangan nyaeta atuh sakaluarna ti aliyah teh ibarat ngalungkeun koral ka sagara lus les teu catur teu bukur leungit padom ilang obor basa rek betus nembrakeun cika tresna ka Yuni ngalaman dilema lantaran nu hayangeunana lain sorangan wungkul endang seblu aeb cingkleung jeung Lili tepi ka totorosol melaan kajeun ngaduk eueup basana teh kapaksa ngalaman mika cinta demit ku lantaran aing geus
pukah dina sosobatan nyawa teuing rek kasebut Ambon sorangan oge atawa cenah Yuni ge geus natanyakeun wun sakalieun sorangan teu sakola kapaksa deui remen nyiriwik hati alatan remen nenjo Yuni didareukeutan ku nu harayangeunana. Yuni teuing kumaha kaayaanana ayeuna jeung teuing di mana matuhna atuh Nursati oge poekeun ngan bieu ceuk Pak Epul kitu cenah. Maksud teh bieu ceuk Pak Saepul kitu cenah. Masih keneh tambaaneun ngan gede hatena teh cenah geus maju ka Walagri malah geus ngajalankeun umroh sababaraha jirangan. Unit teh tos diancokeun jodoh ka urang ranca Bungau had sanes teu nampi tresna hadi kangge saterasna geus kabayang engkena urang baris ngalaman kiamat. Goer Sugro Yuni ngaharewos kekecapan ala pondokna teu sadar sok kababawa dina pagudeman ngulir. Goer Sugro teh maksudna duet dicengklak hate alias ngajelek esna pantengan rawayan tresna duaan. Nur Sipa atawa Nursati numaturanana ukur imut kanyut bari ngahareringkeun tembang cintamu telah berlaluna maksungkar. Sorangannya ho pisan yen urang ranca Bungau teh Epul lanceuk kelas sorangan tapi sorangan ngarenjag samangsa geus 10 taun Epul teh jeneng kepala desa wewengkon Sarakan kalahiranana. Gagah jeung memang berat beunghar patuturun ti luluhurna. Nah anu maturan hirupna teh geuningan lain Yuni. Teu salah eta ge. Yuni dikawin ku Epul sababaraha taun sakaluarna ti aliyah ngan teu kungsi meakeun waktu lila kaburu kaboroy ku bungsu putri kasepuhan sasadrayeuna Nursipa. Memang jodoh mah corok jeung asa bangga dirungkal-ringkal had ceuk endang seblu basa tengah aja tepung di pangcarahan sisi Citarum sabot jajan bala-bala buheukeun jeung goreng godeblak cebrag. Yuni ditoker gepruk ka Kartikanya sorangan kerung endang seblu unggeuk tandes. Kartika teh adi Nursati nu bareto sarua conggah kasorangan sakalieun ruang riung di rohang sakola diajar ngarang sajak diajar godran kaligrafi huruf Arab atawa gruwak riok ukir gambar pignet ngaranna oge jalma gableg atuhan naon anu teu bisa keur maraneh nama ceuk endang sebelu bari garo-garo teu ateul persis keur mangsa di aliyah bareto atel teu atel maneh nama tara poho kagaro utamana kana munan jika ngaji ilmu pamonyet nu teu katulungan jika ngaji ilmu pamonyet nu teu kataekan. Kartika atuh kawas nu teu boga hatenya jawaban ka Yuni teh sasat dulur pat ku hinis sorangan ku mecrek. Dunya mah pan tempat sagala kemungkinan hari sagala kemungkinan baris leuwih mungkin jeung teu nutup kemungkinan saupama dijagragan tambruan ulus pokna kawasan heueuh calabak deui we ngahuapkeun bahan pipuakeun alias banyak goreng bolen ceket atau godeblag jebrag teh. Nah bisa gitu mengaruhan oge kana kajiwaan lanceukna endang euy. Tapi ka sakitu lawasna bangga diubaran geuningan sorangan nyosok jero endang ngajungjungkeun tak-takna bari nyekleuk balikiben katuy bisa wah atuh pokna kalem muka sawang kukuring iwalti olengna bulan di langit pontren olengna bulan di langit pesantren Jamisa
bulan jeung bentang anu bieuna mah cangrah tarak heuna kureuk sok komo mangsa sorangan ngasahayekan jeung Yuni nyarungsum 1000 harapan sapanjang belenongna bulan dina papayung cuman taraya misa satadina hayang ngaryung nyawalakeun rarancang reuni anu can kajadian sakali-kali acan teh jeung Nursati kadua Yuni dibaturan ku endang seblu meureun bakal kadenge sora Nursati ngagarendengkeun deui tembang ka memeutna ku berlari mengenang bayang dirimu, ku berlari mengejar bayang dirimu dan cintamu, kau pun berlari meninggalkan diriku. Ku panggil namamu, semakin kau menjauh, ku sadari kau berlalu. Lain ai antum mun seug tibeh di itu ngaran teh terobah ieu meureun para alma mater angkatan antum moal terus pasti reus. Pak Saepul ngaburiakeun lamunan sorangan angger ukur seuri kateuing seuri naon boa kahanjelu boa seuri teu puguh harti. Saterusna buku-buku tulisan sorangan dijajarkeun dina meja. Antologi Carapon, buku kajian religi jeung antologi nadom Sunda memang moal arek popohokeun kanu ngaranna Yamisa teh hiji di antara sejumlahing minangka mandala jeung kabuyutan anu kungsi ngajelemakeun sorangan sok najan tepi ka iraha oge lantaran didinya aya lambaran kadeplik memori jeung Yuni, Nursati, Nunung, Saadah, Dadan Ramdan, Jalaluddin, enjang ego katut ka puluhan sobat calit sorangan. Heula mitra dugi ka dieu insyaallah dina kesempatan sanes urang sambung deui Hebras bagian Panglawungan 13 2017 aturan para alumni Madrasah Aliyah Yamisa angkatan 8788 mugia berkah sadayana. Heula mitra sampurasun.